Punten. Citra. Wah. Betul. Yuk. Itu juga sini. Sudah si Dinda, oi. Jalan-jalan yuk, bosen. Awalnya itu kamu batur. Juga kamu mah hujan tiris anak alasan itulah ada tunari maklum aku putus we karena buru-buru ayo busan pasti iya mah gara-gara si Dinda nya mau renew ulang tareangan yuk eta pasti mana mesti jamban badan nyeri yang kemana kantor Dinda atuh Punten. Citra. Ulan. Ayah Dinda. Ayah. Tadi heula kitu ayah Priyogi. Itu Dinda. Naon? Hayu kadi heula. Yuk atuh. Hayu kadi heula. Naon atuh mana memotong? Ada gara-gara heuling jadi we atuh putuskeun ku Amoni. Naon atuh? Ujung-ujung salahkeun we. Oh, gara-gara si Dinda. Teu apal atuh. Alasan wae. Awas ya bukan. Terus yun. Amit-amit. Erek ketua minta dia jimat. Ketua. Iya. Naon? Minta dia jimat. Jimat naon? Abi teh yang jadi sakti, kuat di tengah, kuat di lembut gitu. Enggak punya. Ayah wae, ari kamari kumaha? Masalah awewe. Putus itu. Putus. Emang hasil? Non. Awewe hasil uang. Bener? Asli. Aneh gimana? Asli? Asli. Oh, tuh. Kek, rasanya pakai lagi loh. Peralatan. Geus cepet. Tah, orang bukan kieu ya. Jangan apa tak? Ieu teh hade sakti ieu teh. Tapi kudu di duitan, itu bisa sagala pokoknya mah. Heeh. Kita kudu pake kemana? Dijamin pokoknya mah. Ih. Urang teu boga jang itu deh. Bayarlah. 2.500 jeung endog. 2.500. Heeh. Tak ieu contona. Kieu. Lah, kieu. Tadi balik. Salah. Sok asup. Itu. Gitu. Itu. Rizky kumaha? Geus ge aya reaksi na pokona mah mana bakal jadi kuat ejik banget bakul ucing ejik sieun kurang ieu kan dokter eta teh bener keur budak teh euy ibere teh kotok tapi hasil tina dua awewe asa ararane tuh tah kumaha engke meureun Abi jadi sakti. Lanjutkan deh ah. Kemana
grup Andre on. Abi rek balas dendam ya. Mesti kuat ya. Yang ngetes cimat. Itu juga si Mandi. Bener itu si Mandi. Bener sih dia bener. Gimana? Yuk orang rampok di si Mandi. Yuk. Waya. Mana rek kamarana? Rek rampok di si Mandi. Ayo tuh. Ayo. Kamar si Mandi. Aduh itu. Ayo orang karpung. Ayo. Jadi sakit ya. Lalu jadi wae. Aneh semuanya. Bener lah jadi aneh ya. Bener cuma jadi sakti. Pada taman antur abi uwi sorangan siun kemana? Amaknya amat abi sorangan siun ini cuma tuh gara-gara si Dinda naon atuh abi makan kepanggil dia apa juga gelutan deui salah ke amin sehingga menunggu manggil jadi diputuskan urang teh atau atuna nanyakeun ka abi ayo naon ieu nah ieu jalema duaan ieu da kunaon mana curi pokoknya jeung ieu isa ieu nu duaan aduh kita memang mah bogoh asli karakter tadi gara-gara yaudah mah jadi memutuskan abi bapak yang mana teh boy hai boy anjir asli ieu mana atuh geus ulah heureuy geus jig ieu anturkeun lagi karunya ieu jig yuk jig aing mah jig ngarimpah ngerampih ka imah jig ieu geus peuting ieu dak teh ulah kene geus barobogohan ari aing gede can acan ieu kabogoh si Dinda jung si Andre Dinda bagi dia ke kabupaten Mario nah kanjeng Andre kabur Andre nah kanjeng si Dinda kan si Dinda mau kabupaten si Rio dewe nah si Rio nage ngos Gustara apel ka abi jaba abi nage geus teu bogo urang tuh dan gantu can boga ka bogo geus leuy ulin urang balas dendam deui ka si Mondi yuk Jika Andre jeung si Jokoy ini abi kena di mako
balik di makul kabur euy. Oh itu si Mandi udah. Kuat. Ayo. Jalan-jalan yuk bosen. Ayo kamu nyelam. Ayo. Neng pendak deui. Eta mah kabogona Siria mana? Eta kan mana Siria? Malas teh. Dinda tuh tadi mah asa di udah gue sampai nya tuh. Boy di udah-udahnya ke mana? Oh iya.